Sok enak kana tafsirna Baca lah ini artinya apa? Uang papi. sacan tafsir Baca lah arti baca heula artina terjemahanana. terjemahan. Pang. Bismillahirrahmanirrahim. Ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat, sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di muka bumi. Mereka berkata, mengapa engkau hendak menjadikan khalifah bumi itu orang yang akan membuat kerusakan padanya dan menumpahkan darah? Padahal kami senantiasa bertasbih. 30? 30. Oh, beda berarti beda. Sok bae terjemahan mah bebas. Padahal kami senantiasa bertasbih dengan memuji Engkau dan mensucikan Engkau. Tuhan berfirman, sesungguhnya aku mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. Surat Al-Baqarah ayat 30. Nah, sacan kana tafsirna kabayang teh ieu tentang naon gitu. Karena ieu teh keur naon. Kemapaan. Anu ayat dia khususnya gitu. Heeh, aya ieu Tentang biasa. eta. lamun anu pernah ningali film Maze Runner terus teh naon anu ieu teh Hunger Game teh naon ngaranna teh? Ya, Hunger Game. Lain. Pabirin. Lain aja. Hunger Game, Magic Runner. Nu karitu lah. Mockingjay. Nah, nu karitu lah. Trilog. Rewatch cunguk deh. Pokoknya mah film-film anu menemukan ieu teh kehidupan ieu teh siga kumasi gitu. Nah, bener tuh lamun tina anime mah Attack of Titan geuning. Anu pernah ningali gitu. Siap. Jadi sebenarnya mah masih aya rahasia mencari rahasia atas kehidupan inilah gitulah ieu nama gitu. Tah lamun tina kehidupan nyata lamun urang berkeyakinan agama Islam ieu kuncina awal mula kejadian gitu kan. Lamun tina Maze Runner mah kaluar tina labirin kapanggi oh urang teh kieu ternyata gitu sedang diuji coba segala rupa gitu. Atau tina Hunger Game anu kitu mah oh ternyata aya dunia luar gitu. Selain tina urang teh. Tah ieu salah satu ayatnya anu Allah teh mere kisi-kisi tah mimitina maneh dijadikeun teh siga kieu gitu. Alasan kami nyeun maneh teh siga kieu gitu. Eta pembukana gitu. Sok baca heula tafsirna hiji-hiji. Ih, Oh, wes siapina. ayat ini tafsir Anwarut Tanzil wa Asrarut Ta'wil atau Al-Baidawi. Ayat ini mengisyaratkan nikmat ketiga yang mencakup semua manusia. Penciptaan, pemuliaan, pengutamaan Adam alaihissalam di atas malaikat melalui perintah Allah kepada mereka untuk sujud kepadanya merupakan nikmat yang bersifat umum untuk keturunan Adam alaihissalam. Pada ayat ini, pengutaraan Allah atas rencananya menjadikan khalifah kepada malaikat bermanfaat sebagai bentuk pengajaran musyawarah, pengagungan zat yang akan diciptakan. Jawaban Allah atas malaikat menunjukkan bahwa hikmah itu menuntut penciptaan makhluk atau manusia yang lebih kebaikannya karena meninggalkan kebaikan yang banyak hanya karena ada sedikit keburukan merupakan keburukan besar. Sanggahan malaikat pada ayat ini bukan bermakna penentangan terhadap Allah Subhanahu wa taala atau menundukkan kekurangan Nabi Adam alaihissalam atas jalan ghibah. Tetapi sanggahan heran dan mencari hikmah jawaban di balik rencana Allah itu. Malaikat mengetahui bahwa makhluk yang akan diangkat sebagai khalifah Allah memiliki 3 ketentuan inti, yaitu kekuatan syahwat dan kekuatan godab yang membawa mafsadat dan pertumpahan darah, dan kekuatan akal yang mengantarkan mereka pada pengetahuan dan ketaatan. Lamun tina tafsir ieu mah nya ieu teh salah satu lanjutan tina ayat-ayat anu kamari geus dibahas. Kan tina ieu mah salah satu itu salah satu nikmat dari 3 nikmat yang telah disebutkan sebelumnya gitu. Anu kahiji mah penciptaan, anu Allah teh anu kamari mah sembahlah aku karena aku telah menciptakan kamu menjadikan bumi sebagai hamparan, langit sebagai
iya non ngaran teh atap gitu. Nikmat penciptaan, terus nikmat naon di urang teh diurus di paris non dihirupan teh dengan saukur hirup berjalan tapi aya fasilitasna gitu nu kamari mah tumbuhan terus hujan sebagai sumber air sebenarnya sagarupa nu kamari lah. Tah nu katilu ieu ya nikmat manusia teh ku Allah teh diagungkeun gitu di hadapan malaikat teh bahwa urang nu dipilih ku Allah sebagai khalifah di bumi. Khalifah itu nya. Siap. Siap. Jadi Siap. tafsir ieu mah salah satu pengagungan Allah terhadap makhluknya gitu. Pan aya Allah memuji dirinya sendiri, Allah memuji makhluknya gitu, makhluk memuji Tuhannya. Tah ieu salah sahiji pujian Allah kepada makhluknya nyata Nabi Adam meureun nu kahiji diciptakeunana. Ya aya barang baru misalkan ek didebutkeun ya di alam dunia gitu. Allah teh bangga gitu ka urang teh sebagai ciptaannya sebagaimana orang geus nyiptakeun sesuatu kan bangga dikabatur-baturkeun. Orang bisa masak ngeuna oge wae. Bae orang mah teu kabagian ge gitu. Nu penting batur arapaeun urang bisa masak ngeuna atau nu penting urang bahagia nempo batur ngeuna non lahap gitu. Karena masakan urang gitu, karena kabisa urang gitu. Sebangga itu Allah teh di hadapan para malaikat gitu. Ngapresentasikeun jelema teh gitu. Terus tadi teh mana? Itu menciptakan. Nah, tapi ayat ieu teh kahiji ongko ieu teh kunci jawaban tapi mengandung banyak pertanyaan kembali gitu, lain pertanyaan. Mengandung banyak keriutan naon itu nya. Kepusingan yang hakiki. Ongko kunci jahat, tapi menimbulkan polemik yang lebih banyak deui gitu. Soalnya banyak pendapat, banyak tafsiran. Pan di awal ayat wa in qala rabbuka lil malaikah ketika bejakeun Muhammad ka umat-umat anjeun cek Allah teh. Ketika saya meureun cek Allah teh berdialog dengan malaikat, wa in qala rabbuka lil malaikati ini jainu fil ardi khalifah, sungguhnya saya cek Allah teh kami akan menjadikan sesuatu eta mah teu disebutkeun nas jadinya oke teu disebutkeun manusia gitu. Pokokna mah di erek menjadikeun khalifah di muka bumi gitu tah. Allah teh berdialog gitu. Meskipun hak-hak Allah we gitu erek dialog geuk teu kajeun sabarna mah kan. Tapi tah di dinya orang bisa mengambil naonnya meskipun orang superior meskipun orang atasan atau naon orang perlu dialog jeung batur gitu, jeung bawahan, jeung babaturan gitu. Dalam rangka untuk menciptakan sesuatu yang lebih baik deui kan. Komo Allah oge kitu gitu maksudnya, nu maha sempurna. Komo urang nu loba kakurangan sagala rupana ulah kumaha cek aing gitu. Meskipun sudah ahli, taruhlah keahlian orang teh sudah 90% gitu. Tapi ketika didialogkeun bisa jadi nambah 95% gitu tah. Ulah kena-kena ieu mah geus 80% berhasil da urang geus ahli di bidangna gitu. Ketika aya kesempatan berdiskusi, diskusilah gitu. Tapi ketika ieu mah kira-kira nu diskusi jeung pihak ieu siga ngomong bebek jeung soang gitu moal nyambung eta mah hindarilah gitu mah. Terus mana? Nah, terus malaikat teh kan ieu deui menjawab deui. Mana? Qalu ataj'alu fiha mayufsidu fiha wa yasfiku dima gitu. Allah, kenapa engkau jadikan manusia gitu? Hamba yang akan membuat kerusakan dan pertumpahan darah di bumi, cek malaikat teh gitu. Menjadi pertanyaan, nah malaikat apaleun gitu sedangkan Adam lagi can dijieun tah. Oh, ada aya ieu teh. Naon pemikiran awal gitu Karena satu-satunya yang diberi hawa nafsu mah jelema yang asih. Cina tanah liat. Nabi Muhammad nurnya dulu. ya mah perkiraan we bebas eksarek bener lain salah beneran tapi sugana aya nu baru anu kurang bisa ditangkap gitu. Karena Allah geus diskusi jeung malaikat. Tah, malaikat urang ek nyieun makhluk kieu bahanna tina tanah liat. Ek kurang dibere ya jadi bakal jadi pi bedegongeun kita bisa jadi potensi teh alus bedegong meureun.
Nah, ieu ge banyak tafsiran, banyak pemikiran ya. Ari ngaran tafsiran mah tafsir we anger buatan jelema gitu. Nek dipercaya heug henteu kajeun gitu. Kewajiban untuk meyakini sebuah tafsir gitu. Tapi ketika dalilna kuat terus teh masuk logikanya tidak bertentangan, urang arek megang eta terjadi masalah. Mana we. Emang aya sebagian tafsir menyebutkan gitu karena malaikat geus dibere nyawa saacana ku Allah tah jelema teh bikieun gitu. Terus pertanyaan kedua, nah malaikat membuat pertanyaan, sedangkan malaikat mah kan tidak diberi hawa nafsu gitu. Bahkan untuk bertanya oge kata-kata nate anu diizinkan ku Allah pun yang ditanyakeun gitu. Jadi moal bisa nah ieu kieu, moal bisa malaikat mah geus didesain kitu. Teu siga jelema boga free will gitu, boga kehendak bebas. Tidak punya syahwat. Malaikat mah tidak punya syahwat, tidak punya nanaon, cek alo gitu. Sakuruna mah teu kudu mempertanyakan gitu malaikat teh. Nah, di dia ayat teks bertanya, kenapa engkau akan jadikan khalifah di muka bumi itu makhluk yang akan melakukan pengusakan, pertumpahan darah gitu. Malaikatna nu mana? Tah, kumaha? Kira-kira ieu mah barangkali aya barangkal gitu. Mah jadi bahan we. Ku Allah gitu. Mana? Bahan ke obrolan. Kalau kesepiannya teh. Cek sebagian tafsir Tasikmalaya. bahwa pertanyaan malaikat di dia teh lain ajang pembangkangan atau pertanyaan gitu. Kasarna mah kieu lah. Urang teh boga dunungan ngajelaskeun bahwa target bulan hareup kudu ditaikeun 5% misalkan. Urang selaku bawahan kuduna mah oke-oke aja da urang mah digaji gitu. Menang jeung teu target mah ku mangke kan kuduna mah gitu. Tapi kok aya gitu nu berani bertanya ieu nah bet 5% gitu. Dasarna ti mana gitu. Sedangkan urang geus di naon tina surat kontrak sesuai peraturan kantor gawe teh gitu. Teu meunang sangeunahna gitu. Nah, jadi pertanyaan malaikat teh bukan seperti itu gitu, tapi mencari hikmah, apa hikmah diciptakannya manusia gitu. Lebih ke ingin mencari pengetahuan gitu. Lebih ke hayang apa sih naon hikmahna gitu. Kunaon mempertanyakan malaikat gitu. Bukan dalam artian membangkang tapi ingin mencari informasi karena dina redaksi selanjutnya padahal kami senantiasa bertasbih dengan memuji engkau dan mensucikan engkau gitu. Mana? Qalu atajalu fi 5. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak gitu. Sedangkan kami cik malaikat teh adalah makhluk-makhluk atau hamba-hamba engkau yang unggal poe oge, unggal detik oge bertasbih, mensucikan. Bahkan lamun urang dikaji deui secara kaidah bahasa Arab atau sastranya di dia teh nusabihu jeung wa nuqaddisu gitu. Henteu ngan saukur mensucikan jeung naon mengagungkan gitu, tapi aya lamun dina ieu mah salah satu contohnya mun bahasa Arab sabah teh mempercepat gitu. Jadi lamun aya sesuatu nu berjalan cepat teh disebutna sabaha biasana gitu. Namun di urang mah kapal jet meureun naon kapal feri gitu, jalan tol, sabaha mobil di jalan tol gitu tah meureun. Jadi sabaha di dieu teh mensegerakan gitu untuk mensucikan Allah. Jeung nu qaddisu ge aya deui gitu maknana tidak sekadar sesimpel itu gitu. Saking ku edana malaikat dalam sembahan jeung pengagungan kepada Allah gitu. Gercep gitu. Jadi kasarna mah kieu lamun cek malaikat teh meureun siga kieu mun bahasa Sunda mah. Ya Allah upami salira hoyong hamba anu ieu mah geus we saya gitu. Geus abdi turunkeun ka bumi jadi khalifah di bumi. Geus bogo urang mah manjeun karusakan gitu. Geus bogo manjeun pertumpahan darah. Urang mah geus didesain taat gitu. Geus mah aya margin error malaikat mah gitu. Tapi balasan Allah nya sok da emang ieu mah ayat keur berpikir gitu. Cek urang ge tapi ongkoy teh naon kata kunci gitu, kunci jawaban tapi menimbulkan problematika nu lebih deui gitu. Nah kieu. Terus ku Allah dijawab, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun."
cicing sia mah nu urang mah leuwih apal gitu cik kalau teh. Jadi Cicing eta teh urang mah sama leuwih meh. apal gitu. Malaikat diberi tugas pencabut nyawa sama meh. Acan. Oh, acan. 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 Can ieu nage Adamna oge kan karek rancangan hunggul gitu. Karek planning hunggul, karek desain hunggul can dijadikeun gitu. Saya tragedi dahar boholi beli. Karek RAB eta teh can jadi. Can skema lancar segala Tuh lah. di plakennya ngobrolina. LKS. Terus next lah tafsir selanjutnya. Allah subhanahu Tafsir Al-Misbah an Quraisy Shihab. Allah Subhanahu wa taala telah menerangkan bahwa dialah yang menghidupkan manusia dan menempatkannya di bumi. Lalu dia menerangkan asal penciptaan manusia dan apa-apa yang diberikan kepadanya merupakan pengetahuan tentang berbagai hal. Maka ingatlah hai Muhammad, nikmat lain dari Tuhanmu yang diberikan kepada manusia. Nikmat itu adalah firman Allah Subhanahu wa taala kepada malaikatnya. Sesungguhnya aku hendak menjadikan makhluk yang akan aku tempatkan di bumi sebagai penguasa. Ia adalah Adam beserta anak cucunya. Allah menjadikan mereka sebagai khalifah untuk membangun bumi. Dan ingatlah perkataan malaikat, apakah engkau hendak menciptakan orang yang menumpahkan darah dengan permusuhan dan pembunuhan akibat nafsu yang merupakan tabiatnya? Padahal kami selalu menyucikanmu dari apa-apa yang tidak sesuai dengan keagunganmu, dan juga selalu berzikir dan mengagungkanmu. Tuhan menjawab, sesungguhnya aku mengetahui maslahat yang tidak kalian ketahui. Lamun dina Quran nama wa'il aya wa'il qala wa'il teh dan ingatlah gitu. Biasa nama kata id menunjukkan kejadian masa lampau nya. Terus kunaon aya kata-kata wa'il dan ingatlah ketika anu menunjukkan bahwa ayat itu kerenungkeuneun gitu. Kerpikiraneun, kertapakuraneun gitu. Da Allah memberi informasi ke Nabi Muhammad teh, Nabi Muhammad memberi informasi kepada umatnya keur dipikiran lain saukur oh baheula teh kieu dijadikeun Adam teh gitu. Pikiraneun gitu. Nah Allah memilih urang. Nah urang diciptakeun gitu. Nah urang mah teh diciptakeun oge teh jadi masalah sebenarnya mah gitu. Apa untungnya buat Allah gitu kata ieu nama. Pikiraneun ieu teh gitu. Jadi tapi mikirnya dengan seukur jelimet bingung buntu ente gitu. Ari karena berpikir mah berproses. Urang mun sakola mah berpikir tentang huruf-huruf bisa maca, berpikir nyambung-nyambung huruf bisa nulis, berpikir jadi berproses berpikir teh gitu. Ketika buntu nya urang neang di ilmu, neang di referensi. Ikuti kajian naon lah loba aya nama sumber ilmu mah maca buku gitu. Ketika buntu aya nyambung narap udah deui set geus buntu neang di sambungkeun deui papai deui buntu teang di kitu tuluy proses berpikir mah gitu. Lainna lamun urang lain ahli ekonomi mikirkeun hutang negara terus mikirkeun naha kudu inflasi nah henteu nah kudu nyetak duit nah henteu bakal buntu. Soalna urang teu apal lamun hayang leuwih jero diajar lah gitu. Mah mungkin bisa kaharti pemikiran antara Sri Mulyani jeung Bos Mardigu gitu. Mah bisa lamun urang teu diajar ekonomi mah urang teu diajar tentang uang jeung kurs rupiah jeung lain-lainnya gitu. Termasuk nya nu karario oge. Da ieu mah lain pikiran urang, teu diajar mah moal nepi-nepi ka kumaha ge gitu. Jadi memacu urang untuk berpikir lebih jauh gitu. Naon sih urang teh kunaon diciptakeun gitu. Nah Allah teh bet ieu bet nyiptakeun urang kieu gitu. Tahunya. Siap. Terus nah pandita tadi disebutkan bahwa itu salah satu nikmatnya, nikmat yang diberikan ku Allah ka urang. Selain nu geus dibahas kamari, urang tadi presentasikan dibanggakeun di dieuna dina teksna oge Allah nyebutkeun wa in qala rabbuka teu wa in qala Allah non wa in qala Allahu lil malaikat gitu, tapi rabbuka katakanlah Muhammad gitu kepada umat-umatmu bahwa Tuhan kamu dalam artiannya Tuhan umat-umat Nabi Muhammad gitu ente bahwa saya tapi bahwa Tuhanmu telah iya lamun tina naonnya percintaan mah siga kieu ieu nu saha misalkeun ieu nu AA geus sakitu hungkul gitu. Namun si resitanya abawang ieu nu saha
Ieu mah nu kaboboh dede kan lebih mantap gitu tah. Siap. Tah ge kitu. Biasa kaboboh dede gitu. Alah, Ah, siap. Submit. Siap. Siap. Aku mantap lah. Chaos. Koneng euy. Teu kuat euy. menunjukkan bahwa ristis teh di aku kabogoh gitu, ku bawang. Termasuk ieu urang di aku hamba ku Allah teh gitu. Dalam artian inilah produkku, inilah ciptaanku, begitu bangganya orang karena barang eta gitu ketika orang menciptakan sesuatu tah. Allah ge kitu dalam artiannya orang teh salah satu nikmat gitu bisa diakui oleh yang menciptakan gitu. Diakui oleh yang maha lamun taruh orang diakui ku kabogoh jeung urang ngan saukur PHP kan beda gitu levelna gitu tah. Seperti itulah gitu. Ghosting. Ditambah deui lain kalau buka di malaikat ini ja iya mas sebagai pengetahuan awal lah ada lamun orang mengetahui secara sepintas mah emang mau ke hati ja'ilun teh disimpang ieu nya lamun tina kaidah bahasa Arab dalam artian menunjukkan bahwa si orang pelaku gitu anu ieu teh mun kamari mah mun ingat keneh kosakata gramatika bahasa Arab kata kerja terus teh pelaku terus korban. Di lamun di urang mah naon heula predik SPOK na teh. Urang mah subjek heula kan. Predikat. Lamun bahasa Arab mah kata kerja heula terus subjek terus predikat gitu. Doroba Zaidun kalau ieu yadi misalkan teh. Doroba geus neunggeu Zaidun Zaid yadi ka yadi. Ku Yadi meureun. Yadi. Perubahanana lamun hayang jadi orang memukul teh lain orang teh lamun di bahasa Arab man lain man doroba tapi doribun diganti doroba nanti jadi doribun orang yang memukul lamun madribun tempat memukul atau waktu memukul mindrobun gitu ta eta perubahan kata nanti di dinya gitu jadi di dia digunakan disimpail menunjukkan bahwa naonnya Allah teh ingin memuliakan apa yang diciptakannya gitu jadi si pelaku ingin memuliakan objek gitu digunakanlah isim fa'il atau digunakan kata kerja gitu secara iya nama gitu lebih mun hayang leuwih asa diajar bahasa Arab pasti edan gitu tak ketika baca Quran teh teu saukur maca tapi urang geus apal kaidahna gitu siga urang maca puisi urang teu ngarti sastra jeung urang ngarti sastra beda rasana gitu bagi urang anu awam tulisan-tulisan para pujangan anu legend gitu sabiasa we gitu tulisan Rendra urang mah ngarti naon sih nu kitu hungkul gitu asal halus kene lagu kangen band gitu misalkan. Nah orang teu ngarti sastra ketika orang ngarti sastra kabeh sastrawan hormat ka Rendra teh gitu da ngalarti seperti itulah. Terus mananya mana mencekan lanjutanana naon ieu teh sok lanjut lah aya non tafsir selanjutnya Tafsir Hidayatul Insan di Tafsiril Quran Marwan Hadidi bin Musa. Dan ingatlah wahai Rasul satu kisah ketika Tuhanmu berfirman kepada malaikat, aku hendak menjadikan khalifah, yakni manusia yang akan menjadi pemimpin dan penguasa di bumi. Khalifah itu akan terus berganti dari satu generasi ke generasi sampai hari kiamat nanti dalam rangka melestarikan bumi ini dan melaksanakan titah Allah yang berupa amanah atau tugas-tugas keagamaan. Para malaikat dengan serentak mengajukan pertanyaan kepada Allah untuk mengetahui lebih jauh tentang maksud Allah. Mereka berkata, apakah engkau hendak menjadikan orang yang memiliki kehendak atau ikhtiar dalam melakukan satu pekerjaan sehingga berpotensi merusak dan menumpahkan darah di sana dengan saling membunuh, sedangkan kami bertasbih memujimu dan menyucikan namamu. Malaikat menganggap bahwa diri merekalah yang patut untuk menjadi khalifah karena mereka adalah hamba Allah yang sangat patuh, selalu bertasbih, memuji Allah dan menyucikannya dari sifat-sifat yang tidak layak baginya. Menanggapi pertanyaan malaikat tersebut, Allah berfirman, sungguh aku mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. ya geus sakitulah hadina tafsir ieu mah dijelaskeun bahwa cek malaikat mah asa mending urang jadi khalifah teh gitu tapi dalam bukan arti syiriknya tapi
memberikan opsi meureun. Beda jeung setannya. Kieu ya contohna lamun sepeda sipatkeun grup setna eukeur sepeda gunung lebar gitu lamun cek si Adi cek si Doyok lebar ieu teh mahal teuing gitu. Lain sirik sipatkeun kabeuli eta tapi cek urang mah mending keneh nu sandapeunana lebih efisien. Alus nama federal mah mending grup set anu 5 jutaan gitu lah, ulah 7 juta ka luhur gitu. Lain berarti sirik tapi memberikan opsi. Tadi dia oge malaikatnya lain sirik hayangnya di khalifah di bumi, tapi opsina mending gitu. Daripada menurunkan makhluk anu sok merusak dan bertumpah darah, mending urang we gitu nu taat gitu. Bawang mana bawang? Cenah kade mah. Eta nya Setuju malah. terus ya terus teh non ketika aya pertanyaan seperti itu Allah dijawab sesungguhnya aku lebih tahu daripada engkau cicing sih mamanya urang mangsa apa gitu tak pamerna mah sebling gitu. Terus dina mana mah sebling dina tafsiran nu lainnya salah satuna dina Ibnu Katsir tri cantumpun di dia soalnya panjang ting bisa Ibnu Katsir non mengutip hadis-hadis ketika ketika malaikat turun ajang mencatat gitu amal-amal ibadah Allah teh ditanya meskipun Allah geus apa gitu sedang apakah hambaku di dunia meureun kasarama kitu cek malaikat teh urang datang si eta keur salat urang indit ka anjeun si eta ge masih kene keur salat gitu. Jadi henteu kabeh jelema membuat kerusakan henteu kabeh jelema ngabangkarkeun gitu bahkan dina ayat nu lain disebutkan bahwa di golongan manusia itu terdapat nabi-nabi, rasul-rasul, para syuhada, para wali gitu. Para sidikin. Bring, sembring. Aya. Keditu aya teh. Aya. Mon, aya wa? Oke lah. Ya. Keditu ayanya. Aya. Pakai headset, abi nyarios mau ke kuping kadinya soalnya. Siap ke bagian sakit. Ya. Kami nyarios wae ieu mau. Siap. Sama biasa lagi. Papu mantap. Guys, udah tahu. Tuh ini rasis ya. Tadi teh jadi keraguan lain keraguan ya boleh katakanlah keraguan malaikat terhadap pilihan Allah kepada manusia untuk jadikan khalifah dipepeuskeun nama ketika kadienakeun gitu adanya para nabi, para rasul, para syuhada gitu. Bahkan cik satu riwayat mah ketika Nabi Muhammad dijadikan rasul bahwa malaikat itu beki percaya bahwa oh sebenarnya mah maksud Allah teh kieu meureun cenah. Kajawab gitu kekhawatiran malaikat teh gitu. Meskipun aya jelema anu balalangkar gitu nya tukang ngarusak, tukang nyieun peperangan gitu. Tapi kagorengan eta teh bisa eleh ku kealusan orang-orang yang soleh gitu. Jadi produk BS nama sekian persen tah loloba nama anu aralus gitulah. Jadi Halo tep. dari dasar eta penelusuran malaikat meureun dari waktu ke waktu teh oh ternyata ketika nyata teh loba keneh nu alusna jelema teh gitu daripada nu gorengna tuh meureun. Jadi dapat diambil pelajaran bahwa ketika orang rek melakukan sesuatu hal tapi di dia teh aya hal nu buruk ya gitu. Siap. Jangan bakar lumpuhnya ketika ada tikus nakal. Nah, orang ulah jadi naonnya ulah terjadi melakukan sesuatu karena di didinya aya kagorengan tapi tingali nilai plusna leuwih alus teh gitu lamun nilai plusna leuwih alus lakukan go ahead meskipun ada kerusakan di dinya gitu contoh misalkan orang teh kurang resep ka barudak samit misalkan teh aya lah seseorang kurang resep ka barudak samit teh tapi ketika di samit teh loba nama pagawean anu aralus misalkan tanya osok ngabantuan masyarakat meureun gitu nah. Dalam hayaran orang terus teh ngabangun ekonomi masyarakat terus tetap nyieun social distancing you know?
Media sosial. kegiatan sosial gitu ta. Meskipun rese jelemana ketika emang kegiatan halus mah asup we gitu. Jadi keburukanna 5%, kalusanana 85% tah ulah jadikeun ulah nepi ka jadi digagalkeun gitu. Dalam kaidah usul fikih mah naon menghindari naonnya. Jadi orang ulah nepikeun ka miceun buah ketika aya nu borok saeutik gitu. Coba aya nu borokna saeutik gitu. Bahan ieu na sesana dahar. Nu borokna piceun nu borok. Pas dipiceun urang dahar angin gitu tah. Gitu. Tuh lah. Terus tadi teh naon deui Naonnya? Mantap ya. Oh, mantap, Pung. Nah, enak lanjut heula we. Lanjut heula. Anu next ge. Penciptaan manusia adalah rencana besar Allah di dunia ini. Allah Maha tahu bahwa pada diri manusia terdapat hal-hal negatif sebagaimana yang dikhawatirkan oleh malaikat. Tetapi aspek positifnya jauh lebih banyak. Dari sini bisa diambil pelajaran bahwa sebuah rencana besar yang mempunyai kemaslahatan yang besar jangan sampai gagal hanya karena kekhawatiran adanya unsur negatif yang lebih kecil pada rencana besar tersebut. Salah satu sisi keutamaan manusia dijelaskan pada ayat ini. Dan dia ajarkan kepada Adam nama-nama semuanya, yaitu nama benda-benda dan kegunaannya yang akan bisa membuat bumi ini menjadi layak huni bagi penghuninya dan akan menjadi ramai. Benda-benda tersebut seperti tumbuh-tumbuhan, hewan dan malaikat dan benda-benda lainnya. Kemudian dia perlihatkan benda-benda tersebut kepada malaikat dan meminta mereka untuk menyebutkan namanya seraya berfirman, "Sebutkan kepadaku nama semua benda ini. Jika kamu yang benar, Allah ingin menampakkan kepada malaikat akan kepatuhan Nabi Adam untuk menjadi khalifah di bumi ini." Darinya sebagian itu jelaskan terus aya deui ungkapan nah nu tadi teh Allah buat diskusi jeung malaikat gitu di samping alasan nu tadi aya deui karena malaikat anu ditugaskeun aja ngawal manusia gitu. Mencatat amal lah segala rupa menurunkan wahyu gitu. Jadi ketika Erik melakukan sebuah program tah si divisi nate geus dibere nyaho gitu. Lamun urang mah ya briefing heula gitu. Mane bagian nu masak, mane bagian logistik, mane bagian kesehatan, mane bagian pendanaan gitu. Jadi sematang itu gitu Allah menciptakan manusia untuk mengurus bumi gitu. Terus aya nu kalewat kata khalifah teh dalam artian belakang, khalifah teh di belakang ya. Jadi nu dimaksud khalifah teh adalah orang belakang yang akan menggantikan orang depan, orang sesudahnya gitu. Wakil. Nabi Muhammad digantikan ku khalifah Wasidin gitu. Nah, terus jelema ngagantikeun saha gitu tah. Dinosaurus. Sia bisa dinosaurus. Bener ya. Ngomong geus we anu dari Darwin. Heeh, nya sok. Kala Cara mulai canfrit. Ya. Materi. Canfrit. Ieu mah anu tafsir anu normal heula nya ulah kan ekstrim. Cek tafsir anu normal mah nya. Jadi manusia teh menggantikan Allah untuk mengurus bumi gitu. Kunaon dipilihna jelema karena aya tilu potensi nu tadi disebutkeun manusia mah boga syahwat, hati nurani, boga akal pikiran gitu. Jadi sehingga tina actionna teh lain atas program atas sesuatu yang sudah diprogramkan tapi atas dasar pergelutan antara pikiran, hati, perasaan gitu, nurani, naluri sagarupa gitu. Jadi random jelema mah bisa goblok, bisa alus gitu. Bisa jadi setan, bisa jadi malaikat lamun tina ieu mah nu non karikatur mah geuning. Setan mah di surga. Nah, ayeuna di dieu teh dibere kisi-kisi ayat selanjutnya mah mana itu wala ma'adamal asma'a kullaha sumaradahum segala rupa. Jadi ketika Allah menyebutkan aku lebih tahu daripada kamu teh dibuktikan dengan manusia mah berilmu gitu.
ketika dites ku malaikat banyak hal yang tidak diketahui malaikat gitu. Jelema mah geus di bejaan carana bercocok tanam siga kumaha, carana ngolah tanun siga kumaha, ngolah bumi siga kumaha gitu. Jadi si pengetahuan teh emang geus didesain keur ngurus bumi gitu. Beda jeung malaikat. Malaikat mah ieu mah Monoton. ya lamun pengucapan orang salahnya semoga diampura ku Allah gitu. Sebagaimana robot yang sudah didesain setting gitu we gitu. Siklusna teh mal aya pergolakan ini itu. Beda jeung jelema. Jelema mah boga free will gitu, boga kehendak bebas. Urang rek maksiat bisa, urang rek berbuat baik bisa gitu. Ngagerebek nu maksiat bisa. Bisa. Jadi iya ya. Urang misal lamun tina ieu nya naon contoh negatif bisa teh. Urang ketika judi, ketika bohong, nya urang ngabohongan gitu bahwa geus disetting urang teh pimeunangeun tina pamasangan nu katilu. Jeung urang bener-bener mirit gitu. Beda kan rasana teh meunangna teh meunang mirit mah meunang sigana mah nebak teh skor teh ieu euy ditebak misalkeun togel naon. Euforiana mun ieu. Euforiana teh beda jeung urang mah geus apa ye pasangan katilu urang pasti menang gitu. Tah siga gitu. Allah teh menginginkan sesuatu yang wah gitu bagi diri deingnya bagi naha eta karena untuk kesenangan pribadi merendah untuk ukuran Tuhan mah bisa dibayangkeun ke urang gitu. Kan sejauh pemikiran urang sigana mah kitu meureun Allah teh gitu. Embung nyieun makhluk anu geus diset monoton gitu, geus puguh kitu tapi hayang ya diberi potensina akal, diberi potensina hati nurani, diberi potensi nafsu syahwat gitu. Ci kira-kira sih rek milih nu mana. Jadi ketika sebuah hadis menyebutkan bahwa bahagianya Allah ketika ada orang anu bertobat jauh ketim aya jelema ya di padang pasir naik onta hayang kiih teh ditalikeun si ontana teh karena sukuna lain tuh lah karena tangkal kiih we euy baras kiih si ontana teh leungit padang pasir anu lega gitu ngahulang tarik kieu geus ceurik ieu mah geus mawat di dieu ieu mah da leumpang oge mah cukup ku sapoe 2 poe mang minggu-minggu gitu teu lila teh datang deui si ontana teh tah bungahna kumaha jelema eta Allah mah lebih bungah tibatan jelema nu kitu gitu Pencit ontana. Goblok. Atau bungahna urang ketika aya nu ngarescue di tengah jalan di jauh gitu tuh au ka sasaha ujung-ujung papanggih babaturan di tengah jalan gitu Dijapu. tah siga kitu bungahna teh Allah mah leuwih tibatan nu kitu ketika ketika mengetahui hambanya yang bertobat gitu. Jadi ketika diberi potensi bebas ya. Tapi dalam lain artian bebas teuing gitu dah sabebas-bebasna jelema mah aya Aturan. batasna lamun tina rukun iman mah aya kodo aya kodar meureun nya. Tah aya sesuatu anu moal bisa diubah deui gitu semodel alat kelamin, urang lahir ti rahim saha, urang ti bangsa mana eta mah emang geus ditentukeun kan. Selain itu mah urang diberi kehendak bebas milih nu mana wae oge. Jadi ketika meureun kieu meureun nya da cik urang ge percontohan mah pasti lebih jauh daripada yang asli gitu. Ya urang teh nyieun dibere potensina kieu. Alah si ieu geuningan, bahagia gitu tah. Beda jeung anu geus disetting puputeranna gitu. Monoton, bosen modelnya. Nah, eta alasan jelema dijadikeun khalifah teh karena diberi potensi eta gitu. Jadi lamun orang berpikir nakal mah bahwa orang teh mega proyekna Tuhan gitulah. Bahwa kuasa orang teh geus sanggup nyiptakeun makhluk anu naonnya loba komponenna rumit tapi bisa sukses untuk menjadi makhluk unggul gitu tah. Itulah produk unggul gitu. Karena dalam ilmu tasawuf oge urang kan balik deui ka Allah gitu. Lain jadi hitut lain jadi kebul gitu orang teh. Balik deui ketika geus halus ya sia teh kalakuannya sesuai dengan apa yang diaturkan oleh hukum-hukum Allah gitu melalui Al-Qur'an,
nabi-nabi rasul-rasul geus benang sih geus alus ya lulus cokot balik deui ka Allah balik deui ka Allah balik deui ka Allah gitu. Nah, dia menjadi itu. Nah urang oge dihirupkeun teh nya jasad non anu dari tanah mah geus ukur jasad. Ruh mah nyaeta mah tina zat Allah gitu. Allah membagikan zatnya gitu teuing berupa naon da moal kepikiran ku urang mah untuk dijadikan ruh kepada manusia gitu. Itulah. Jadi di diri urang teh emang aya cahaya ilahi, cahaya ketuhanan gitu. Allah teh hayang cik cahaya teh bisa balik di ka urang dengan cara halus gitu. Dengan kesuksesan lah gitu meureunnya. Lah tafsiran mangan sakitu meureunnya ieu mah emang ayat-ayat naonnya disebut rawan mah lain rawan tapi banyak multi tafsir spekulasi gitu. Tapi sekali deui ngaranna tafsir mah jieunan jelema gitu. Urang ulah nepikeun ka fanatik kana hiji pendapat. Urang boleh mengikuti selama misalkan urang teh condong ieu karena sesuai jeung pemikiran urang. Teu naon ketika batur ngikuti kanu B, silakan gitu. Ulah nepikeun sia mah bolohon nu kitu gitu. Nu bener mah ieu. Nah, dina kitu. Ngaran tafsir mah nya fleksibel lah. Dan nu qot'i mah ngan saukur teks dalam Qur'annya gitu. Itu.